Kulan. Oh, bukan, Neng. Heeh. Si teh raja atuh mending heeh, munnya gitu atuh. Apa luaan? Benar. Wah, ada duaan. Raja sih ngomongnya. Iya, itu disebut raja-raja gemoy itu. Hei, ada sini sayang. Tuh tinggal kia wungku. Aduh, cuk tuh. Aduh, rekumaha ya. Ulah sok nyalakeun nya ke sabaraha panggung nyalakeun tingali teu nyepengan maneh ngano nyepengan perbandingan leungit aduh nu hiji meni bodas nyacas nu hiji yeulungun gusti apa lalaki mah beda biar hitam menggemaskan. Siapa ngana menang dangdanan aing ya teh? Nyatu dah. Siapa mau neka salon ngawe aing minta di transfer. Uh-huh. Ganti baju ngawe aing minta di sarem. Minyak wangi menang ti aing. Aing nu ngamodalan siap kunu nyabakan. Tah eta kunana pinter teh kari nyabakan kia. Enaknya. Siapa ikan untungnya capra? Karena di kamar ini sebener gitu ya. Bisa umar dari wajah ini. Aduh, untuk siap kenaon panggul kio dikitukun iya sepuluh saya gak semimiti isukan mah bareng yang aing dikawat ya untuk balik diliwatan gitu itu kawatnya wongko orang si ompong cesit si ibu ini komplit orang si ompong ini kumpit biarpun ompong ya ini nol ya acil karang 1, 2, 3, 4 karang aduh menisah ngana hulu ya kain. Kamu tidak pernah melihat dan merasakan bagaimana hati saya. Sudah lama aku berpuasa. Oh. Kamu begitu-begitu di depan saya, kan aku jadi nafsu melihatnya. Ya udah enggak apa-apa kan curhatnya enggak tiap hari. Curhat naon ari sia? Eta KDM. Nah, sia geus nyinyen masalah deui ka aing. Aing mah tara curhat urusan pribadi ka hareupeun masyarakat. Masyarakat teh lain tempat curhatna pamimpin, pamimpin tempat curhatna rakyat. Oh. Cekuing oge. Heh naon? Tong hayang dipikarunya ku rakyat mentakna oge. Aing hayang dipikarunya naon? Eta KDM. Hay mane naon KDM? KDM teh singkatan. Heh singkatan. Apa wing mah? Aing singkatan naon teh KDM? KDM teh Kang Duda Merana. Naon sih? KDM. KDM kamu tidak tahu KDM teh Kang Duda Mulia. Karena hanya duda yang membuat harapan bagi para wanita. Oh, nyanyi. Dan duda adalah harapan mertua. Calon mertua? Iya dong. Dan 2024 duda terdepan. Kita akan punya presiden duda, gubernur duda. Ampun, teng ayah. Banyak ayah itu jadi duda gitu. Aulah. Ulah siang nges, kurang majalah kan cukup. Masya duit siya dikumpulkan, ngurilin jeng ayah nges. Ayah 70 panggung ngemeren. Nyama. Bikin kemencikan KB atau duit nak? Ngaho. Ada. Tinggal di bibir nak, tinggal di. Ayo ya. Hang.
dikawat tentu si ga si Neng ulah atunya Ridho tuh cie untuk mana dikawat untuk mana dikawat dikawatin apanya bingung dikaitkan apa mana gitu tah kamu bingung kawatnya ngaitkan apa mana ke hatimu Angie orang nguriling ya habitat tuh pangalusnya iya ya. Antena sadua aja ngurang ya. Suri nage alus. Nah keren ya. Alhamdulillah. Tapi kasubuh sih kena dia. Kakempor banyak. Coba dong kasih dia rayuan. Wanita itu bukan butuh janji. Tapi butuh bukti. Rakyat itu bukan butuh kata-kata. Tapi butuh kerja nyata.
Buksak. Buksak tuh, buksak aku bener-bener. Gue wae. Si Iyo mah palu honor, Pak Letik kena baju Bang Gayana si Iyo. Halo. Aduh. Aduh. Siap kerawak kue ke AWW teh ini kacida. Cie. Iri ya. Lain iri atuh muni. Ah saksi Iwa ni tengah kerawak. Eh tamat tak ke. Sapa ni tadi potong kue. Bikin sendiri kerawak tadi potong. Hei bapak cari kerawak. Eh sok. Kerawak. Sok. Terus dipotong. Diharap. Eh sok. Sok. Sakit, sakit. Kain-kain, sakit. Masahat. Kali ya. Tuan-tuan kan? Siapa kau nonton, Tuan-tuan? Neng. Atas. Neng, kan ya, Dek. Ih, siapnya. Bitita. Ang, karena si itu mau nyekalkan ayah. Duh, kamu teh susis. Wow, susis. Suami na teh tikut dan ku istina. Lain gitu setelah lagu na ge. Jauh-jauh lagu na teh. Lain orang kemari teh ka dieu neangan doma. Ai datang ka dieu na doma na hese dipeuncit. Naon sia teh tu? Ai doma gareut ba, garesel. Heuh. Ai doma kuningan meni teuas. Nyaho euy sia teh lagu. Doma kuningan. Heuh, apanan sia na? Urang teh ditu peuncit doma, doma garut. Peuncit gampang garesel. Nyai datang ke Kuningan, muni hese. Di Kuningan mah tong borodomas ya teh. Kuda ge teu bisa reuneuh. Kuda Kuningan teu bisa reuneuh. Ditakukeun onggo. Heuh, kuda Kuningan teh keun reuneuh. Dipecut rekeun kabur cicing. Kurang. Nah, hanya lain nah, punten nya punten. Mangga teh kedah ngangge doma ti Garut. Doma ti Garut. Naon teh tadi? Doma ti Kuningan. Lain Tina, kade. Tina Kuningan mahnya telas. Dari sia. Cuma lupa bodoh tapi belekuk. Ang. Wah, ya Siri ulah nementeng itu tadi aing batuk ya. Hai Siri nementeng. Siri nementeng. Heeh tuh. Heeh, nementeng. Ya pokoknya kenapa malam ini kamu begitu lucu ya? Entahlah. Tapi lebih baik melihat orang-orang yang lucu ya. Iya. Daripada kita marah melihat para politisi yang lucu. Aduh, benar. Kenapa ya? Aku gak tahu. Makanya aku tidak. Lain, siap Pak Deddy mah ngomong gitu ge. Bari iya ge. Wibawa isyam nih sebal. Atuh lamun urang bari wibawa itu elek. Siapa? Nanti aku ada saingannya. Biarkan Ohang pada karakternya. Aku pada karakter. Ohang itu banget hinaan. Palingan meni rujit atau? Tomor, ya tomor neng batur aing ngaca aing pingsan. Tapi dah si eta mah tinu banget rujit jadi duit. Oh. Andai kata dia wajahnya tampan. Mal payu. Benar. Oh, paingan. Mata ge sia mah gue udah Gusti Allah ya Allah nuhun pisan abdi di pasien banget meni rujit. Nah, abdi biasa mah tiasa teh abdi lah ngurujit di dieu. Oh, gara-gara banget rujit sih gara duit teh. Paingan aing kasep pangleutik na dieu. Oh, kasep. Oh, kasep. Ya Allah, banyak jantan atuh. Ya jantan aing tapi nah maneh kaciri dina Facebook kaciri siga awewe. Cek saha? Siga bencong. Banyak saya teh ngomong laki ieu aing ngamuk teh. Amit segala sia tapi Anton itu ganteng saya lihat. Bajunya keren dia. Sepatunya top, celananya top. Jaketnya, topinya. Memang dia penampilannya oke banget. Oke banget. Tapi lihat Pak, kalau begini tapi percuma. Nah, dia berdandan keren juga percuma. Karena apa tidak akan bisa ada wanita yang menyukainya? Karena begitu disukai wanita, maka pulang piring pecah tiga. Leuhung piring unggul mah emun bisila bocor. Kumaha? Oh, iya bener. Bakiak pernah bawa orang. Aja nu bener hangah. Ngonyong. Video call kan aing tingali ieu. Aja mau bakiak kata aing sieun disumbutkeun ku aing cenah. Naku naon? Sieun dibade dogeun deui kana sieun aing.
siapa kau awet di balik dari kubaknya cici tu. Udah ada masalah. Waduh. Lain. Siapa ni pede jauh? Aduh, buruk ada kamane. Nau, nai mana jauh sini? Belakang belakangnya. Tangannya di atas semuanya. Lain kasih ya belaku. Ayo siapa di pede? Lain, yang meni saya datang, iya meni saya. Gino was, aduh, sembada. Halo. Assalamualaikum. Sekode kemana tuh? Terus gaya-gaya gitu. Lain di mana, ya bapak meni? Di kotok. Lain di kotok. Wah, ada namang orang Ci Ah. Nah, lain itu Ci Ah, Ci Ah. Bapak nukinya nukinya teh gugur, pan ah. Oh, ditembak kok. Oh, ya. Oh, diganti kan ciri gugur, pan. Teh ada ya, tutup lali gitu kentui. Eh, pan di dalam film nih anu ah, gugur. Gugur. Berarti orang Ci ah. Enggak usah kalian ah. Nah, saya makan pernikahan wae mana mah guguran. Menyata, terus di mana eta di Cika guguran? Tuh make ka eta teh. Atuh si eta jaket maneh. Ha terus kunaon? Urang ngomong, itu jaket maneh. Mun ada make, om si eta baju urang. Gitu atuh oh. Atuh eta jaket maneh. Nya, ieu sok naon? Urang tadi nempo do masuk ka WC. Kan opat suguna, ya. Keluar jadi tilu suguna. Nah, kan izin nutupan irung bau besek. Kadoma-doma. Da mari nak ke doma tara di wese di mana we atuh warna. We dara rawang sarehna. Ana ruih tos wengi lah. Ulah. Apa hayang hiburan heula atuh. Duh tuta uih we tos. Kan tadi teh nyaonyo hayang. Urang dia hebat geus jam 10 kata dara riuk teh. Ka dia tadi ditanya ka dia kunaon bet-bet ka dia we hoyong ningal Amang Sule. Ah, ieu. Tos teh Amang deui Amang mah monyet teh belum. Mun teu make teu make sih tapi tapi Amang Sule. Eh, urang sia mencit doma tina kuningan teas. Ngus-ngus deh, urang, kata mau domba urang aja pecit deh. Ngus-ngus. Nyawa kuai ke ugal-ugil esek, dan li pecit deh. Semakin deh. Urang penasaran dan ninggalin si etak kikioan. Kok kaburat ke, yang penasaran, pecit deh ke urang deh. Keras. Kang Sule wajahnya cerah banget. Cerah. Iya. Cerah ngomong. Bapak. Wajahnya cerah banget. Bapak tampannya makin kelihatan. Iya, biasalah Pak. Iya. Cie ya sama ya. Cie cie. Nah, ada sia cua cie cua cie. Cie cie. Aduh. Tereh kawin ya. Nah, hangar sok itu teh ieu mah. Engke teh kabeh di tukang dagang teh kedah ieu. Lain ieu mah lain nama ieu susu. Lain. Da ieu mah manehna nu dagang. Susu. Asupan teh dagang asongan teh biasa mah. Dagang asongan. Pak, kamari mah nu dagang asongan di mana teh porong poe depan di kieu asongan teh? Nya. Payu pisan rama beak, leumpang ti ditun mun ka dieu. Beak maruragang. Heeh. Asih, Pak. Asih teh payu sia teh. Oh, ka kieu we mana teh? Kacang, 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 kacang. Kacang aing mana? Kacang aing mana? Rag-ragana ti ditu ti kajauhan. Naon? Naon bedana sia teh? Tahu, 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 tahu. Aya di muka pantau sugata beuli. Heeh. Utah. Utah, utah, utah. Beda ten urang madang teu kitu. Henteu. Ten urang mah dagang tahu. Dagang tahu ka utahan. Ka utahan disebutkan utah. Nah, teleh geleng mana mah kupat tahu. Lewi kan. Ada teu meunang karunya atuh da. Meunang nya. Gitu. Pak siap-siap nikahkeun, Pak. Naon aya jol nikahkeun, nikahkeun wae. Ieu geus gaya kieu mah. Pantere. Anu kawin mah da teu gaya oge. Kawin mah kawin. Hayu sohang teu gaya kawin. Emang saruna kawin? Apaan itu nana kawin mah? Ih, wah, kurang mah. Oh, perabotan jadi presiden aja malah kakawin aja. Tuh. Kudu kawin heula. Halus aja gitu mah. Ya tuh, mangasih. Eh, heula. Berarti bapak mau nekawin tungguan itu jadi gubernur. Ya. Oh, orang jadi gubernur. Sule kawin ku aing. Pokoknya jalan di gedung sate ka Teras Pangeran ku aing dikosongkeun. Dikosongkeun. Dan kawin Pak eta dikosongkeun. Ah, iya mah dibenerkeun jalanna lain dan kawin mah apa dibenerkeun. Tugas PU. Tuh nya cai nya beak teh di situ tuh. Nah, cai teh di. Saya etik. Kadang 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 mah maruragan di
kalau baju lemah itu kiwe, jangan usah balik ke imam, lewek sih tetap. Lewek, maruragan cahina. Mantak lalaunan, gara. Muntah dipaku cahina. Hanya ya cahin dipaku, atau? Meh teragragan. Apa neragragan mah sesuai jeng tempat. Panci gugur. Oh iya. Oh, berguguran. Berguguran, berguguran. Eh, orang marek nanya, ayo mana yang bebaturan yang siya kan ngeselira? Iya. Kumaha ke arah sana? Ah. Kata itu kan? Ah, riwa, woy. Nah, apa riwa? Ada yang siya tuh. Orang mah justru resep boga bebaturan siya teh. Namun nganyang kai mah ulang. Orang biasanya odol sapoe beak tilu. Siya mah hiji gete beak-beak. Eh, desi eta mah irit odol. Irit odol. Sok, batur mah nyikat gigi sikat segede kieu. Si aha mah sada kieu. Sikat mah ada hiji-hiji di kieu. Oh, kudu banget boga babaturan unik teh. Nah, batur mah dahar jagongnya. Tak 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 tak. Oh, sikat ngetik. Tak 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 tak. Ya. Si eta mah beda. Kumaha hese digadil. Jagong buat kadi-kadil gitu. Ada beda tibatu. Unik, eta teh tanda mah. Unik. Iya. Pak, ngobrol ke naon. Ngobrol ke naon. Ya, cukurang. Bagi dia begitu rek. Siapa ada keanginan dari dia mah tiris. Kan sih? Ngobrol ke mana sih teh? Oh, urang. Angin asup kana ceuli. Kan baik tenang-tenang dah angin mah teu. Coba ke KTP. Itu pas saya urang harita. Ini sih gak debat siapa. Alhamdulillahnya pas saya tak ulin winya. Wih mau tarah mayakan odol saya tak. Pas saya ulin hari tak. Kalau minum sepulin kali itu tarah mayakan odol lo teh awet teh odol teh ulang bahola. Tarah apa nih si dongengin bil saya teh? Odol di si mana itu ngadenge. Jadi aing itu ngadenge. Cuk saha maut. Kenapa jadi barongnya kira? Di mana? Di mana? Si kakak ngomong ke Numaus. Kututut. Si bongi. Banyakin koneng. Hah? Banyakin koneng dari ini. Lain ngomong ke penyakit. Mau. Lain. Kenapa jadi barongnya kira? Siapa? Guys, pokoknya mah. Anu landa tilu. Karet nanya ya. Lain lotek sih teh. Iya jadi bongi. Wah. Astagfirullah sih teh. Benar mana? Allahu Akbar. Tengah bejaan sih teh. Ya Allah. Bejaan naon ai mana? Hah? Ngebejaan naon? Rek kawin. Jadi kanu kawin. Sini penyakit koneng. Bongi. Kutalek. Naon ku talak orok mah, nah alus beres mandi mah. Beres mandi talak ku engge. Nah, lalu pir kitu. Udah jadi ngomong, jadi ngomong ku talak mah jadi. Jadi kok ngobrokeun tutu. Itu orok. Alus kudu nama. Eta teh heh, tek asukeun nya kalian heula di peukeut duarana ka si teh sukuna teh peuncit. Bila ku si teh orok di peuncit. Orok belagu eta mah na doma eta mah. Kalau ngomongkeun doma bajuan. Nah, di bajuan. Ya, orang mah beres mandi di bajuan. Di bajuan. Domba ya mah. Pun aku kebayang nih domba ditalakan tuh di bajuan. Di bajuan beres mandi. Bis gitu cina ulin. Nges beres. Atau domba di cina ulin mah kabur meren. Domba cina ulin. Atau kabur meren. Emang naon? Domba cina ulin. Naon lah. Si itu kalau kau ngomongin orok. Aing teh pan ngolos gimana teh mana pokoknya mah kira mau ngasih pencit ganti ya eta langsung babatna nih dipisahkan terus rumah pisah teh pakai tusukan ces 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 orok sih teh ditusukan orok orok ngomongin orok sih teh itu ngomongin orok naon astagfirullah naon orok ditusukan cina cepret bangor mah budak bangor mah cepret punya rewet tilu. Si itu bakal ngomongin doma lain orok. Doma punya doma di cepretan. Ayo nah jeli jadi ngayung cik. Kuna jadi bararonge sih teh. Naon. Iya ngomongin orok, iya ngomongin doma. Yang ngesah dipanggang weh. Terus dahar can? Can. Ayo mana buka duit teh? Tuh. Tuh. Iya mah kanu, iya kanu hakanan, iya kanu duit teh jadi barongek. Iya. Cager, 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 cager.
Tapi mana yang sih ya, bebarengan nyesel tuh. Kamari mah orang teh bareng jeung pamajikan jalan-jalan. Lain mana yang sih ya, nyesel tuh kira-kira. Mana yang sih ya, nyesel tuh kira-kira. Mana kan sedila bebarengan. Ya. Sedila kan bebarengan, nyesel tuh jeung si eta. Hajat kamari mah. Pinah anjing. Pinah torekna moal bareng. Hajat. Moal bareng sia make cageur tuh cek aing ge. Hajat. Iya. Naon eta maneh resep teu jeung urang bebarengan teh. Oh, maksudna eta. Tadi nama rek ngawinkeun ngan kudu sunatan heula. Da bule itu na teh. Kututut. Ai sia teh keur ngobrol tong hitut atuh. Mas geus sawah mah. Sono jadi barang ngeuy. Atuh aing sanum rek benerkeun aing teh bonge kieu. Mas saniwara, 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 saniwara. Saniwara. Hah? Saniwara. Saniwara naon? Ah, mung aing kayak kasiksa deui. Mung, naon yeuh kasiksa moal? Moal nya di lemur. Yeuh di Kuningan oge perlu aya sejarahna jadi saniwara. Sarua kajigawe di lemur batur nyeun saniwara tuh. Sok saniwara tapi urang nu sutradarana lah, mana nu maraen? Surang nu yeuna lah. Oh ieu cicing mana? Sama-sama. Oh jadi iya orang. Oh jadi eta nya caritakeun di Cigugut. Ya mana naon ilang tunggal? Lain atau lain eta mah opan keur kamera di dieu. Kamera. Geus kana dagang batu bata di dieu. Mun nya dagang batu bata. Caritakeun di Kuningan di desa Ci. Cigugur atau sebutan Ci. Desa Cigugur aya hiji ratu jeung raja. Urang jadi raja. Urang jadi raja. Tuh. Nah, menjadi raja teh pasti pae akhirna. Oh, jadi terserah eta mana rek mana. Entong atuh tong pae, patih mana mah. Oh, urang patih. Patih. Oh, raja mah pae. Raja. Raja. Aya hiji raja, mana raja? Mana raja? Mana raja? Di ngode ujug raja euy. Sini sieu raja neng, ratu neng. Ya, aya. 20. Nah, jadi buruan jadi 20. Jadi ratu meh daek. Oh, ibu standar ibu bager euy make duit. Urang mah kitu panu sarutingnya dibalayar, ya. Action leutik. Cuk, nah, kacaritakeun aya hiji raja jeung hiji ratu. Raja karek balik datang ka imah. Di perjalanan petir pun menyambar. Dos! Raja pun meninggal dunia. Kan aing karenge datang atuh. Geus aing tersep sia mangsa. Samodan. Kagok aing sia ngeunah wae setiap sok. Setiap sapari cinta ngakawak ieu we tuluy. Lain heuh atuh pamikeun heula. Kumaha urang? Kumaha urang? Urang naratorna maneh ge harita kitu pan. Nyiksa aing kumaha maneh? Tapi pan panggil. Naon? Sia geus maot. Pak anu maot? Geus maot. Geus maot. Nggak boleh ratu di dia dihana. Nggak boleh. Dihana. Atuh karunya menyejo raja jol pae karege lempang. Acan beres pencaritan oge. Raja kapintar geulah. Tapi usaha beraja eta sakti. Sakti. Raja na hirup deui. Kelo euy. Arek nang. Raja nang tung rek nyamperkeun ratu. Petir menyambar lagi. Pingsan deui raja. Raja oh, digang ayam ku petir. Ratu ngajerit. Raja. Raja. Innalillahi. Sia modar. Cek aing geus mumpung sia mah kieu. Modar atuh sia teh sing keun sekwen atuh. Di mana ya raja mesum sia teh? Cek sae. Apa nang karakterna? Apaan geus maot kabentar gelap sia teh? Baru lama ya ya. Raja teh ukur mesum sia teh raja sebenang maling pamajikan. Eta cerita bareto gitu. Nah. Datang patih. Delupang pak tumpang tingtong. Aya kenang jang naon ku sungut atuh. Oh, bener. Tadi nama orang sih mah istirahat dah di jam 7 gitu antu. Makai kenang aja gue suka. Antu tak kurang emang kurang di barang. Coba tuh cecer cecer. Aisyah ada istirahat di sana. Anjir istirahat. Datanglah patih melihat raja meninggal dunia. Tumpang pak tumpang pak ting tung tung dang duta ting tung duta. Tengenahan pak tengenahan. Tuturkan waktu setelah mencerdas pada dituturkan.
Pati ding dung ding ding pak dun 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 ding dah ding dung ding ding pak dun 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 dah ding dung ding pak dun dah dun dah dun pak ding dung ding pak ding dung ding pak dulu pak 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 nyanyi di barang deinya. Oh, atuh. Kuya ya, mana garawe atuh sia teh? Dah cek aing tadi gitu. Patih datang. Eta nu maot di beredar. Lain nu maot di bare jeruk hasamnya hirup deui atuh. Lain jeruk hasam dah. Naon? Lah aya one-one panyaos sakumaha liatna. Tantan kasih jeruk ongkong. Aing mah aja duk cenah. Raja ngadahar one-one, hirup deui. Hirup deui raja. Usaha dahar one-one. Dahar one-one. Lihat. Si orang sadar tahu hang deui. Meni beres kali. Tak bener daripada di behel mending ku one-one. Lihat kumaha. Hang lihat dah. Tere bulat deh hang. Iya tuh udah anak RW lah. Tantang tuh. Neng, ku masuk sutradara tuh gak dibedah tisu. Ku masuk sutradara. Sutradara ngamuk. So. Gak, mana isi rata cerita lah, hirup deh terus ke pasar, cerita lah raja ke pasar. Karena rek naon raja ke pasar. Hah? Iya raja ke pasar rek naon. Ini mah raja bijaksana, bagus kan jadi pamajikan, beli samelen. Datang Fatih. Petir menyamar. Blas! Ogoh tepai. Pan aing dendam kasian. Oh, aing geus jadi hiu, jadi batu, tuluy pae. Aing ayeuna berkuasa. Tapi hirup deui urang, hirup deui. Patih ngagoda ratu. Kusabab apal raja keur ka pasar meuli laja. Keun bae kumaha urang? Urang nya cerita. Itu meuli laja emang raja nahatur? Heeh, duduk raja nahatur. Digesek urangnya. Goda. Bu ratu. Atuh. Dupi raja ka mana? Tujuh meser laja. Oh, naon bedana raja jeung laja? Iya mah apa nanti karena karayu atau? Ya sok. Ayah nama kieu mumpung teu aya raja, kumaha upami? Saya tak? Oh, wayang, itu sandiwara, sandiwara. Kumaha upami nikah sareng aku? Keur ngarayu, rewas kacida kusabab raja datang. Tung pang pang, tung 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 pang tung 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 pang tung pang pang. Atau jadi diadu mun rek kenang kenang mun sungut sungut. Duh susah urang seniman tuh udah susah. Tung pang pang tung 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 tung. Udah kenangnya sungut. Orang pereta sekolah kan spesialis kenang, jadi ayah dina otak tuh. Yang gak seku itu. Oh, oke. Okay. Rewas. Itu. Rewas. Tung, bang, tung, tung. Rewas. Aduh, tepas, tepas, tepas. Pas orang. Rewas, kak cida. Bang, bang, tidung. Bang, tidung. Bang, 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 bang. Bang, tidung, bang, tung. Ah, mana gigituan? Hah? Mana gigituan, siap? Oh, sok, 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 sok. Datang Raja Patih pun rewas. Balap. Mana jadi naon? Jadi naon? Raja. Ya. Di mana ya Raja Engkle? Atas siap ya. Nya teh Engkle lempang we biasa.
Pan rencana nggak segede. Mun bari itu keletiknya engre. Lempang. Lempang biasa. Oh, lempang. Siapa kami jalan aing? Abi rewas. Rewas. Rewas kacida. Setulah aing kelma ieu ongkos teh. Eh, apa aing nyembahnya, Pak? Enggak, sampai lalu-lalu ngaduk seteh. Tos. Mana naon bae da leutik atuh hayo. Teu maksud teh semangatna leutik eta mah. Ampun aja. Aya naon kitu? Eh, napa tiban tadi ampun ada teh nyahun. Karena mana kali itu hampur aja, hampur aja. Si Oceng enak jadi satpam. Lanjut aing eta. Eta mah si Jaja lain raja. Hampur aja. Si Oceng jadi satpam mah lanjut aing eta mah. Hampur aja, hampur aja. Tuan Ratu, Tuan Ratu. Ratu ngadu ka raja bahwa patih ngagoda. Raja. Aya naon? Geus dirinya, dirinya, dirinya. Dirinya. Siap. Mana sia? Sutradara ieu mah kades. Sutradara syariah ieu. Yang kitu sia. Wak. Karek gede aya raja syariah. Bang oge aya mah urang teu meunang. Ratu ngadu. Yen pati. Sia ke tonggaknya natu. Aya naon. Weh, koplok, sia di dia. Kesel aing. Kenapa kejaman suka di tu atel, sia mah. Eta ratu, siapa lu? Paduli aing menyen cerita. Wajung kucak kicri ka ditu. Cicing di dinya. Hese ye cerita teh 2 bulan aing nyen cerita ye. Lebih dekat tipes aing 7 kali. Ratu ngadu. Ngadu. Raja. Aya naon? Cicing. Cicing geura. Sok mangga ku bapa mah sok mangga. Hese ieu mah mayar mah hese. Cana. Cana ka bumi, Pak. Cing, ya, cing tegas atuh aing ka batur tegas. Eta tiba-tiba ya pemain figuran nyamperkeun teka tempo urang. Teu nempo aya jelema subahna oge. Lah jadi teka tempo tadi geus ngolebat bodas kitu. Cikana mah kuntilanak. Tadi bonge ayeuna lolong kumaha? Geus nu apal we atuh sia teh. Sok buru ngadu. Raja. Aya naon? Raja. Aduh, aya naon? Pati ngagoda. Aduh. Apa can ngadu sia na oge? Emana jol cerik? Aduh. Can ngadu sia na oge? Ditinjek si goblok. Kerinyaan dijak nasi teh. Dendam terkesumat sih mah. Terkesumat. Terkesumat. Bohong. Acan ya acan ngadu. Liar oke okay, aing jadi sutradaranya. Sok ngadu sok buru. Raja. Raja. Abi diajak nikah. Abi diajak nikah. Raja rewas. Wow. Begitu siapa namanya wow. Huh? Ekspresi atuh. Huh? Jantungan. Maut. Maut. Beres, beres. Karena on dihirupkan deh, ya kudu. Kudu maut deh mah. Elah. Ya cerita hambur hambur aja maut deh ini hambur. Guys, orang mana penting mangis dendam guys beres orang. Lu bener atuh mata-mata amat. Guys, kurang ulah lajo sok main-main lah. Malam mau main. Mau cerai sultan lain. Guys mau main lah. Mau urang. Guys cerita nu urang mah. Diceritakeun. Wah, teu rame ah. Di Nagara Kuningan. Nagara-nagara bohong. Aya hiji putri geulis kawanti-wanti cuma teu bisa dicabak. Manehna sorangan paduli. Teulila datang lalaki. Langit lalangan jagat moal ngiluan. Manehna nyampeurkeun langsung nanya ka putri. Neng, raja na geus pae hudang deui. Awas pemain lain. Ih,
sih mah cawadan sih mah. Nulalajo. Nulalajo. Lamun lain nulalajo ku aing dah. Neng, tah. Mohon. Pak bre ngalih, Pak. Ya, Pak nulalajo. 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 Rame rame rame. Delila nyatakeun eusi hatena. Neng, alah. Hah? Yo, kumaha, kumaha? Eusi amonya eusi hate ngomong. Hah? Nyatakeun eusi hatena. Nyamonya ngomong eusi hate. Eusi hate mah eueus soraan. Eueus soraan eusi hate. Belegung sama saudara teh eusi hate mah. Eh, pohang. Kena jadi aing. Mingir, mingir. Aing mau beca ya. Aman apa ya? Subang. Oh, Sumedang. Siap, kata sih banyak. Oh. Iya, hey, iya, cerita di jero cerita kumah. Kerajaan itu tukang beca kumah. Aduh, kami mengiringan wae dah, yuk numayar. Ngerakin rezeki, eh. Ngerakin rezeki. Nanti. Ngedalkan isi hati, nak dikedalkan gitu, Pak. Kusungut nak. Oh, mengungkapkan. Oh. Mengungkapkan. Ieu lalakina ngungkapkeun eusi hatena. Ka dieu neng. Dicabak di waya. Astagfirullahaladzim. Maneh teh ulah sok. Naon eta? Naon eta? Arek tari Bali urang. Ieu pemain abi ieu ditu teh. Sok we mang teh dieu neng. Kedalkeun eusi hatena. Neng, kurang figuran weh. Teu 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 u figuran ieu. Nu ngaliwat-liwat tunggulnya. Eueuh. Ieu teh di imah di jero imah naon ngaliwat. Sok aya pan patih atawa naon teh? Teu imah imah pribadi. Ah di imah pribadi sok aya ajudan. Eueuh, ieu keur usah saha. Bantu mah nya eueuh. Eueuh, eueuh pisan. Sia mah bisa dahar. Keur pere, keur pere, keur pere parare kabeh. Apan poe Senin eta? Beres upacara. Apan ngamarina geus carapeun gawe. Itu seger seger kene. Aduh. Aduh, kaduh urang ya ngiluan. Sok. Ngomong sia teh ngadalkeun si hatena. Geus. Oh, geus. Geus. Teu ka deui. Apa di si hate sia teh? Geus sana kan geus ieu keur ngobawa ieu urang mah. Visualna geus kieu geus sampun. Oh, geus kitu. Kitu. Delila datang pembantuna. Semaut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, sia nu main lain aing. Meni diborong. Sutradara ongko. Dawuh deui pemain. Pan aing teh tadi aing nu ngaliwat, cita cek mana henteu. Henteu ieu mah pembantu teh ngaliwat. Pembantu ieu mah pembantuna. Mana teu nempo banget aing sedih. Pembantuna ieu mah, pan tadi mah pre ayeuna geus asup. Masia. Pak. Tuan Raja. Ulan. Bili bade cai atau? Mohon. Ku abi di saya yogi ke? Mohon. Mangga atau? Mana? Tosan cakedap. Eh, deka mana? Saya. Deka mana? Orang penjaga. Orang penjaga di dia. Dia cokot cai? Tidak bisa. Sumur nangis diuruk. Itu raja yang peduli. Delila penjaga kabintar gelap. Tuar. Maut. Maut, ngesuai nges tong iluan. Kajen ting tong iluan. Cek orang mah. Ya, sok baiklah. Jadi satria deui. Baik. Sanggeus gedakeun keheula atuh keheula. Satria atuh sia teh keheula pan itu urang-urang. Semangat urang mah tuda. Sanggeus gedakeun eusi hatena ieu putri mere syarat kudu mindahkeun gunung Kakidul. Gunung Ciremai. Gunung Ciremai. Kudu mindahkeun Gunung Ciremai ka Jakarta. Kudu mindahkeun Gunung Ciremai ka Jakarta. Sok neng. Lain ceuri sebutkeun. Aa, eh. Aa. Kan itu A itu. Ya, cai hayangna mah jeung aing. Tah. Hayangna mah jeung urang teteh. Neh. Tah. Eta hayangna mah jeung urang sebenarnya mah. Ngesebel jeung si Ohang teh sebenarnya mah. Aa na ka dieu. Iya kadieu aa, mun kadieu ee. Bejayaan si eta. Sok. Kedakeun.
angon. Membogoh kan Neng. Ah, tiasa tuh mindahkan gunung cermin. Neng, sing mikir atuh mahnya. Nuk itu mika bogoh kan Neng atuh mikir atuh Neng. Nya, Pak, kan bawa cari tama. Iya tuh sebetulnya mah Satria, Kasep. Nya, ngan tipes 70 poin. Terus wis kitu mah beluntuk ke jurang. Ya, suku kok koreden. Ya, burut 3 poin. Kitu wae geus sepa. Baratana mah alus ieu teh. Beulana ka sep. Heeh, kitu. Ngan loba ku panyakit. Ya. Jadi wae kieu melebur. Ya. Sok. Naon, Neng? Aah. Cai deui. Aah. Ebeus yang geus nyekelan di wae. Teuing naon mati. Teu atuh da kieu. Geus bae pa antep pa lahun teh pas saya mah urusan di manehna. Aa, Kulan. Bobo kan Neng. Si teh raja atuh mending hooh, mending kitu atuh. Apa duaan? Eh. Benar. Oh, wae da duaan eun. Raja sih ngomongnya. Cie aya ngomong. Ieu disebut raja-raja gemoy teh. Aa, Kulan. Bobo kan Neng. Kumaha? Sora di gede-gede ai banget bau. Nya, siung. Ari sabenerna mah tos tiba heula. Kaneng teh. Ih jadi panjang caritana Neng, bedakeun langsung pindahkeun Gunung Ceremai ka Jakarta. Oh, nah, bogoh Kaneng. Tapi aya syaratna. Naon? Pindahkeun Gunung Ceremai ka Jakarta tiasa. Oke. Lain oke, sia teh sanggupeun. Ieu raja teh sanggupeun. Mana teh sanggupeun? Oh. Ieu raja teh sanggupeun. Oh, teh sanggup. Ya. Wah! Lamun kitu mah teh sanggup. Oh, teh sanggup. Ieu na teh mana teh sanggup? Langsung init. Oh, oke. Ya. Eta titah init sia teh. Teh heula tuh. Abi teh sanggup init we. Malum da sieu mah pan sakolana ge nepi gerbang balik deui. Teh tamat. Kudu hargaan. Ya. Oh. Ciremai Neng. Ya. Teu sanggup. Nah. Weta Raja Indit. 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 Datang Ketua RW. Nah, atuh ai mana jauh Ketua RW. Satria, atuh jauh Ketua RW. Keheula atuh ada RW zaman kerajaan mah nya. Aya ieu mah karek diangkat pisan. Karek panis sadarana. Duh, aing geuleuh. Datang Ketua RW. Rek ngadata. Data naon? Data, enggak data KTP. KTP Neng. Tong kitu atuh sigana hoream atuh. Bikin deui duit. Oh, jaman ieu mah 20.000 teu perlu. Ya. Ditanyakeun teh sasaha di bumi? Teh sasaha di bumi? Teu aya. Alhamdulillah kosongnya. Ya. Teu lila RW di geroan ku Hansip. Hansipna datang Hansip. Urang Hansip. Itu urang dipoka ieu lah hareudang ieu teh. Datang Hansip. Pak, kieu wae nya. Iya. Kieu wae. Assalamualaikum. Leung. Iya. Pak RW mana? Aya gitu Neng, aya. Aya, Pak RW. Di mana, Pak RW? Itu di dapur. Di dapur. Oh, dapur. Pak RW, ya, mantap lu ngalaman dia. RW ge balik, desiin ka pangi. Balik RW. Di dapur. Wih, Neng, Pak RW, Pak RW-nya, Neng. Iya. Mangan, Neng, Nona. Sok sari anjing aja sekalian aing di desa. Keul ayeuna, esek ayeuna. Sabar atuh ayeuna ayeuna. Aing dua wae cita RT jeung Hansip aing geus eungap. Teu lila datang. Wuh, wuh, wuh. Wuh, wuh. Teu awu anjing, awu, awu, awu anjing. Jaman baheula mah awu anjing. Aya cita. Aya jaman Dayang Suming ge pan aya si Tumang. Ieu carita urang ieu kumaha saudara we. Teu lila datang Satria. Satria. Tumang pating kungkung. Mung pasti pasti ujung-ujungnya aing dikutuk jadi anjing. Pasti geus katebak ku aing. Teu, henteu. Bener sih ya? Moal. Awas ku aing. Ya. Datang Satria. Oi. Mendem. Bawa lapisan mendem. Kolonyet, tetas. Kolor monyet. Cing wi bawa. Neng gitu Neng. Neng. Eta naon? Eta naon? Geus eta mah panggungan kereta. Hantem wae kitu. Neng, ngomong langsung manehna. Langsung ngomong. Langsung ngomong naon atuh sia teh?
Heeh, bogoh ka ieu ka putri. Oh. Pan itu raja eueuh. Abdi teh bogoh. Tongak hendak kitu atuh. Aman capek geus leumpang ai mana? Sini banget. Oh, tuh mun ka sini banget cenah. Pan apa-apa tuh, Neng. Ana ceutik mah. Iya. Di panti is ya. Besok. Ngomong. Ngomong. Eh, lain ngomong gitu. Sim kuring. Kuring bogoh ka anjeun. Kuring bogoh ka anjeun. Anjeun bogoh ka kuring. Anjeun bogoh ka kuring. Kuring bogoh ka anjeun. Anjeun bogoh ka kuring. Kuring bogoh ka anjeun. Ye, beres tadi mana? Anjeun. Rumah sedol nyanyi. Bogoh lain langsung. Kuring bogoh ka anjeun. Sok. Kuring bogoh ka anjeun. Kenal ka dia? Heeh, saha? Pohang. Aduh. Pernah jadi kabogoh ece bener. Hah? Nya. Oh. Oh, kok nya di sieu. Nya. Tingali aya eta waos ka mana sapali? Copot. Copot? Kunaon? Sarua aja. Mana yang sarua aja si Ohang? Kan? Enggak tahu. Oh, enggak tahu. Coplok kenapa? Ari ece nami saha? Hah? Uum, asli urang Sunda ya. Uum. Uum naon? Hah? Hah? Oh, jeung Umanto dulur teh. Umila urang mana? Urang di asli. Lahir di dieu. Tanggal sabaraha? Tanggal 14 Maret. Cek saha eta? Oh, bohong ai omonya apa lahir tanggal 14 Februari. Berarti ulang tahunna pas pemilu nya. Wah. Aduh. 14 Maret. Oh, 14 Maret. Tugas salaki? Di mana salakina? Di rumah. Kenaon? Suka ke sawah. Suka banyak banyak ke sawah. Ayo, nah kenaon? Sugra, bahasa Sunda gra. Hah? Lagi tidur. Cek saha? Cek saya. Cek saya. Rek kumaha eceu di dieu salaki di imah rek kumaha salaki nyaho keur sare? Nah, gawena buka budak sabariji? Dua. Dua, misalnya sekolah, di mana sekolah nuka hiji? Kelas? Nuka dua. Dengar tuh. Karena aku masih. Itu pan separa hiji ayat. Budakna dua, anu ka hiji. Budak teh ulah lebih ti dua kade. Dua. Oh, budak teh kudu dua, dua dana gemoy itu halus. Cerdas sehat. Eta menang nyen saha? Berdua. Oh berdua. Berdua. Jeng saha? Jeung salaki ya. Ngeunah teu jawab sing jujur ngeunah teu sing jujur jawab ngeunah teu ngeunah ngeunah rido resep tapi kayaknya osok kene moenya tara kunaon tara tebi hah tebi tebi kumaha suami di Lengkong. LDR. Saya di Palpen. Hah? Suami di Lengkong, saya di Palpen. LDR berarti hubungan jarak jauh terpisah jarak dan waktu. Suami di Lengkong. Gembong teh mana? Di Lengkong. Gembong teh mana? Lengkong. Beda RT. Asa teu ngerti. Kaheula jeung salaki jauh beda RT. Kayaknya mantakna sok luruskeun. Nah, di mana dicarekan ieu teh? Jadi liur aja. Kurang tanya ona naon. Bener kan gue mana hang? Bener tanya kan bener. Bener. Bulang hari wakan gitu, abdi nulis cerekan nama. Selaki di mana? Isi aku lah jeng barang hakan itu. Eh ulang di rumah. Batur kan hari wakan isi barang hakan. Tanyawa sekabla ke air apisan. Iya urus kan beda RT sete. Eh tate sih nyuguhan Pak Ardian dan nyuguhan Sia. Ah jeng nangona barang hakan sete. Kurang aja diungguskan. Abi iya Pak Duri tanya. Abi makan ngopi Pak. Kacaritakan si ibu kapenter. Gus, kagok lah, beres. Abi di pasian, Pak. Di tawis. Pak Ardian ulah ngarasa di dua ke, nu penting mah hasil. Bo. Apa? Ibu ulah ngalierkeun abdi. Kumaha ibu nyaho salaki keur sare? Ku aita nyen budak kulantaran jarakna jauh beda RT, pan lieur aing hulu. Tah ieu ditaruskeun di sasar, Pak. Kunaon beda RT, benten RT? Ibu geus pisah ranyang. Pisah ranyang. Atau enggak.
berarti pisah RT. Mungkin gitu mah. Apa yang menyebabkan dirimu berpisah dengan suamimu? Tolong jawab dengan jujur. Dan jangan ikuti langkahku, itu langkah yang salah. Damel. Suami punya rumah di Cipaga. Suami punya rumah. Ya, ibu, saya, ibu. Saya nemenin ibu saya. Oh, Karti. Oh, jadi Karti yang nama salaki, cicing di imah salaki. Ya. Imah ibu Oko. Oh. Saya mah di sana di Pak. Di mana? Kayak heula, ari imah salaki teh pan imah pamajikan. Bukan cuma ya rumah dari warisan. Oh, salaki tinggal di imah kolotna. Ya. Ibu tinggal di imah. Oh. Sama ibu saya. Eh, imah ibu imah salaki lain. Bukan. Itu bikin liur aing. Rumah ibu rumah siapa? Ninggal di tinggal sama ibu. Sama ibu itu rumah siapa? Rumah ibu saya. Oh, rumah ibunya apa? Ibu. Jadi ibu jeung salaki teh boga imah. Oh, acan. Acan berarti, Pak. Lain encan henteu. Encan berarti henteu. Ari encan mah rumah tangga karek sabulan. Nah. Pan imah anakna ge dua jeung banyak nangeunah. Ya, itu kelebihannya banyak. Iya, mah imah, masalah imah. Ari ibu kunaon papisah jeung salaki? Itu kalau saya kesana, suka dimarahin sama suami saya. Oh. Lamun ibu ka imah salaki, dicarekan. Kunaon dicarekan? Ini yang ngasih obat jajan. Sahana? Suami saya. Udah tuh pantes ngeskolot jajan atau ibu ka? Anak. Oh, teu mere resiko. Jadi salakina teu mere resiko tapi kayeuna. Akibatna ibu berjauhan. Kunaon ibu cicing di Cigugur ngomong jadi bahasa Indonesia? Aing jadi liur. Tadi pan nanya teh bahasa Sundanya. Heeh, jauh bahasa Indonesia wae. Kusabab pananganna ieu ngangge beungkeut rambut. Jadi melina di Indonesia. Jadi jadi ibu teh papisah jeung salaki. Nggak sabara bulan, Pak Pisa? Dalam. Sabara bulan? Nggak tahu. Nggak tahu. Nggak setahun? Tahu. Berarti ibu teh janda bodong. Oh. Ya, can resmi mah janda bodong. Can resmi. Mahal itu, Pak. Ibu teh bercerai itu. Jadi cerai itu ditinggalkan ku salaki. Ay budak, dua anak usaha dibiayaan. Usaha na naon? Sedih naon? Oh, ada yang nyuruh kerja, ya saya kerja. Kerja naon? Ya kadang nyetrika, kadang nyuci. Nyetrika, nyuci. So ke sawah tadi ibu? Tadinya suka ke sawah, sekarang enggak. Kenapa eureun tidak ke sawah? Apa yang mengakibatkan ibu eureun tidak ke sawah? Capek. Apakah, oh, capek. Ya. Apakah nyuci tidak capek? Enggak. Cekuring mah leuwih capek hate daripada tanur, bu. Bagaimana kalau ibu nyetrika di sawah? Ya jangan itu nyetrikan di sawah. Susah tuh. Bisa di sawah. Jadi ibu teh cicing jadi di imah. Jadi nyeseul. Iya. Ngistrika. Beres-beres rumah. Oh, rumah sorangan RT, rumah ibu. Itu di rumah orang. Rumah. Sok ngabereskeun imah batur, pang bereskeun imah kuring. Bu, bener, Bu. Beresan bu, cokotan, kursi, lokari. Hei, lain beresan gitu, beresan beberes. Tante ibu teh jadi, akhirnya biasa kolak ku ibu. Iya. Tinu kuli nyese, kuli nyetrika, kuli beberes imah batur. Sok menang buruhan sabaraha. Ya kalau itu tergantung itu ya, tergantung kerjanya. Tergantung, pokoknya tergantung numuruhan anak. Kadang 50. Apa yang kadang menyebabkan suami meninggalkan ibu? Kunaon? Apakah dia punya yang baru? Enggak. Tidak. Apakah dia ada sorabi yang baru? Surabi. Surabi. Ya, punya yang baru teh. Jadi ibu teh keur aya kasedih atau ieu teh? Budak geus boga baju sakola. Atos. Sapatu geus boga. Kunaon teu boga? Uangnya enggak ada. Apa geus usaha kuli nyetrika? Kan udah habis. Pakai naon? Makan tiap hari. Oh, sabaraha sapoe meunang kuli nyetrika? 50 kadang 30. Oh, kalbang deh teu mah nya jajan budak geus kitu mah nya. Iya, Pak. Geus isukan meuli sapatu. Eta kupas wae nya keur watu. Besok beli sepatu tapi yang 30. Iya.
Hatur nuhun, aku sangat begitu bingung ketika ada ibu ngomongnya diterima kasih terus. Aku jadi kasasa. Nanti Kuningan akan berubah kalau jadi terima kasih terus jadi tembaga. Udah ibu na aja di dia. Sama-sama. Ibu na mana orang kali na? Adi. Calik tu, calik. Ibu sadayana ngaguru ku kabodohan ikhlas eusi kapinteran. Saestuna kamuliaan manusa lain tinu kapinteran pikiranana tapi tinu kabodohan diri. Nu disebut bodoh teh nyaeta jalma nu boga rasa jeung rumasa teu umaing teu guminter. Nanjeurna nagara kulantaran peran indung-indung nu ngarumasakeun bodo, daek hudang isu, daek mutu, daek nyangu, daek nyese, daek nyistrika, daek ngepel, daek guburu, daek tandur, daek babut, daek ngarambet, daek derep. Nu penting mah anak-anakna bisa sarakola, anakna bisa dahar, bisa make, bisa nginum. Kajeun teuing indung ngababu asal anak isu hiji waktu jadi ratu. Dede Mulyadi nu calik di dieu teh pan diageungkeun ku pun biang. Namina Karsiti teu tiasa maca jeung nulis putrana salapan kuring budak kasalapan grup musikna ge MK 9 mi anak kasalapan lagu indung teh lagu kanya ah kuring ka indung. Yen hiji waktu kuring bakal nguring-nguring lembur mapai desa ngampurkeun jalma-jalma nu susah sabab eta bagian tinu kacintaan kuring ka. Jadi kuring resep pisan ka indung-indung model kieu. Kajenteing awak kajenteing ngababu tapi nu penting mah anak jadi ratu
daripada Indung jadi ratu, isukan anakna jadi babu. Tong sedih ku kayaan, tong sieun ku karempan. Anjeun sing daekan. Ya. Mun Indung anjeun hudang jam 4, anjeun kudu hudang jam 4. Mun Indung anjeun nyeuseuh, anjeun kudu nyeuseuh. Mun Indung anjeun nyetrika, anjeun kudu nyetrika. Inilah potret wajah Indonesia. Inilah potret wajah Jawa Barat, Pardian. Dan yang seperti ini hampir saya temukan dalam setiap hari. Dan saya selalu berikan motivasi untuk berubah. Dan banyak orang yang berubah. Ya, dengekeun ka dieu. Lamun duit ieu dibalanyakeun mulai hartina. Tapi lamun isukan duit ieu dibelikeun ingon-ingon. Dibelikeun domba, maneh ngangon domba, maneh ngarit. Bakal mulia hirup maneh ka hareup. Ya. Ya artosna ya 4.550.000. Mungkin Bapak Ardian salah satu calon anggota DPR RI di Gerindra nomor 2 dicecegan jadi 5 juta. Lain mani politik ima lain ima ngarojong nanyer ngamuliakeun jalma-jalma nu susah nu tunggara. Nah, dicecegan 5 juta belikeun domba bikang 2 jaluna hiji. Budak ibu sinang ngarit kula sinanungguan ibu nu keur nyeuseuh. Hatur nuhun ka kula wargi Cigugur, kula regi na ama apa sareng ambukna sareng eceu-eceu sadayana. Mudah-mudahan cenana sing nanjir kapilih jadi DPRD, mudah-mudahan urang sadayana tiasa janten negara nu maju pangwangunna. Salam baktos ka sadayana cag. Hatur nuhun salam kasadayana ti Pak Prabowo Subianto. Hatur nuhun.